Bismillahirrahmanirrahim. Wa idzan sareng dina nalika kitu bisuprotin kalawan ningali baki. Aya nama jika catering ya. Hamro'a anu berem nazalat anu turun itu suproh te bayina goma matayani diantara dua mega goma matun goma matin atunya goma matin tegesna mega faukoha diluhurunana itu maidah wa goma matin jeng mega tahtaha dihandapun anak itu ma'idah lamun rek make tegesna lamun rek make mubtada berarti goma matun wahum sarang ari itu kaum te yang zuruna eta naringali itu kaum ilaiha kana itu supro hatta sakotot sehingga yen murag itu supro baina aidihim diantara harupun anak itu kaum. Pabaka teras nangis saha Isa Nabi Isa alaihi salam. Waqala sareng adawuh itu Nabi Isa. Allahumma kana lafad Allahumma. Allahumma ya Allah ij'al moga ngajadikan gusti ni ka abdi. Minasyakirina tisapalihna jal pirang-pirang jalma anu syukuran kabeh. Allahumma ya Allah ij'al moga ngajadikan gusti ha kana ieu maidah teh rahmatan kana jadi rahmat lil alamina pikeun sakabeh alam wala taj'al sareng moga henteu ngajadikan gusti ha kana itu maidah teh muslatan kana malapetaka wa uqubatan sareng kana siksa. Summa koma tuluy ngadeg itu Nabi Isa wa tawaddu'a sareng wudu itu Nabi Isa. Wa shalla sareng salat itu Nabi Isa wa baka sareng nangis itu Nabi Isa. Summa qala teras ngadawuh itu Nabi Isa lahum ka itu kaum. Liyakum ahsanukum kudu nangtung saha ahsanukum anu pang alus-alusna ti aranjeun kabeh naonana amalan-amalna yaksib tah kudu muka itu ahsanukum an hatina itu maidah wa yadhkur sareng kudu maca ismallahi kana jenengan Allah kudu maca itu ahsanukum amalan ismallahi kana jenengan Allah kana bismillah alaiha kana itu maidah wa yakul sareng ngadahar minha tina itu maidah wa yakul sareng ngadahar itu ahsanukum amalan minha tina itu maidah. Waqala sareng adawuh saha sam'un ra'isul hawariyina tegesna pamimpin kaum hawariyun anta aula kana lafad anta aula wallahu a'lam.